di negara anu disebut Patala dipimpin ku presiden anu ngaranna Adi Pramana Diyodana. Presiden anu sae, anu paduli ka masyarakat, eta anu katingali. Sanajan kitu masih loba jelma anu sangsara, paceklik narajang hampir sakabeh patala. Bencana alam seperti gunung meletus, lini, banjir, jasa jabandingna, iya anu ngabalurkakeun loba jelma anu jadi sangsara. Imah maranehna teh harancur, loba jelma anu jadi korban. Tapi pamarentah mah malah mere janji anu teu jadi kenyataan. Aya hiji mahasiswa ngaranna Raden Cakrabuana. Raden Cakrabuana teh mahasiswa anu asalna ti Tatar Sunda. Anjeunna mahasiswa ti Universitas Sri Baduga. Paguron anu panggedena di Patal. Bapana di skala siwar kabisma mangrupikeun perwira militer nagara anu ditugaskan. Sanajan kitu, di skala siwar kabisma leungit ngalika ketugas. Raden ngerasa aneh dina leungitna di skala siwar kabisma, nyaeta bapana. Raden kerlempang ka imah, manehna nempoh hiji awewe, minta tulung ka polisi, pikeun mantuan anakna anu gering di imah. Pa, punten, tulungan abdi, pa. Anak abdi gering di imah, pa. Tulungan, pa, bawa anak abdi ke rumah sakit, pa. Apunten pisan Bu, abdi teu tiasa ngabantosan Ibu dina urusan ieu sabab nagara ge keur nyangharepan krisis ekonomi anu lumayan oge. Janten anjeun sok we milarian patugas nu sanes. Tulung Pa, tulungan Pa, tulung Pa. Tulung Pa, tulungan. Kusabab eta awewe terus ngagorowok di hareupan patugas, katembong aparat teh heuheul jeung capek ngadangu gogorowokan eta awewe. Emang naon anu dipikiran aparat teh? Ujuk-ujuk manehna langsung ngaluarkan senjata apina jeung nembak eta awewe. Ieu anu ngabalurkakeun awewe eta maot di tempat. Ujuk-ujuk sora tembakan ngajadikeun sakur nu aya di sabuneuranana ka asup Raden ruas ngadanguna. Raden masuk ngumpat ke imahna. Raden geus nahan dendam nalika yaho yen bapana geus leungit. Ditambah ku kang sasaraan ngahayat di patala ieu. Isukna nalika di universitas, Raden ngumumkeun ka mahasiswa sejen pikeun ngawangun organisasi keadilan anu ngabantosan masyarakat sareng ngalawan pamarentah anu ngaluarkeun parentah anu ngarugikeun masyarakat. Hei kabehan, mangga dalukeun heula, abdi aya bulara penting. Di dieu abdi hoyong urang kabeh ngadamel organisasi anu diwangun ku mahasiswa. Ukitna urang bakal nulungan jalma anu kasusahan jeung ngalawan pamarentah anu korup. Sababaraha menit, aya murid anu resep ka organisasi keadilan. Prim apal teu kamari gadiaksa ngadakeun pensi gede-gedean. Wah, cek saha. Cek abi, pensi naon? Pestasia. Pestasia? Iya. Naon Pestasia teh? Fest the Arte Montasia. Oh, itunya. Nah, itu. Yang ke satu, aderek ayah kelas. Dadah.
Teh Raden, abdi sareng kinanti hoyong gabung ke organisasi keadilan. Kalakuan pamarentah tiasa ngancegkeun nagara upami teu aya nu ngalakukeun tindakan anu leres. Leres pisan abdi oge yeun ngarasa aya nu teu leres di pamarentah. Lebet ka ieu organisasi teh, kahayang dari anjeun, tuluy paksaan, Pak. Leres, abdi sareng kinanti lebet ka ieu organisasi teh ku sabab kahayang diri keur ngabantosan masyarakat patala. Leres kin. Leres pisan. Pamarentah ku hoyong anjeun. Itu robo kurang ngumpul, kurang bakal ngejalan lokasi nangke. Pun siap Raden. Akhirnya organisasi keadilan geus kabentuk. Ieu organisasi diadekeun ku jalma-jalma anu sarius bari wani ngalawan pamarentah. Atur nuhun pisan tos kesan di organisasi. Abdi dinyangka mahasiswa Universitas di Paduka bakal mandagukeun taun anu kuring cari oksigen. Kabeh jelema bisa mikir kawas anjeun, pikirna lain jang diri sorangan tapi keur kesatuan nagara patala. Jenten naon ami organisasi keadilan ieu? Ini ayeuna abdi bade netepkeun ken ieu organisasi teh tangina aya ka siluang. Geus sakedap oke, kenging pitulung ti putra rancangan Bapak Jenderal Kusuma Narayana. Kuring jeung putra Jenderal Kusuma Narayana teh babaturan ti leutik kan beda sabaraha taun. Ta jalmi teh namina Wirasana Dwipa. Manehna jang jirek adi ayeuna. Sanggeus nungguan sababaraha menit ti harita, akhirna jalma anu ditungguan teh geus dateng. Cepakeun abdi wirasana deui, Pak. Abdi da mali APP, abdi neraskeun harapan Bapak salah si jadal APP. Mangga tadi wirasana. Tah, ayeuna geus kalumpul sadaya. Sim kuring nyatakeun yen aya ka Siliwangi demi boga tujuan keur ngalindungan sakumna rakyat patala. Ieu organisasi teh demi boga tujuan anu kacida. Hayu urang kenakeun hukum Bapak Kuring teterang yen kuring asup organisasi di luar militer. Kusabab eta kuring nganggar aturan tapi kuring kapaksa ngalih kusabab kuring ngarasa aya nu disebutkeun ku presiden. Aranjeuna ngalakukeun ieu pikeun ngabantosan masyarakat jadi langkung makmur. Rahayat patala narima organisasi Nayaka Siliwangi anu ngajadikeun ieu organisasi meunang dukungan ti rahayat patala pikeun ngagulingkeun pamarentahan. Nayaka Siliwangi oge ngabantosan jalma anu jadi korban bencana alam. Masyarakat katingali nganuhunkeun ka Nayaka Siliwangi.
organisasi kami. Sababaraha bulan ti harita di markas Nayaka Siliwangi? Tapi aya dokumen nu kudu Raden baca. Dokumen naon ieu? Apa tapi maca wae Raden. Kira sana duit, Pak. Hanya terang anu sebenarnya kajadian ka Bapak Kuring. Jujur Kuring dia ruas. Bapak Kuring pala pembunuhan manis kala Raden. Bapak Anjen, geus ngabejan Anjen tang sagala ieu. Jenderal Kusuma hakufur nyarios manis kala. Leungit ka aya laratan dina tugas. Jenderal Kusuma geus ngabohong. Dan Bapak bukti ia geus cukup dikenyian pengakuan jenderal. Tong Hariwang, abdi bakal ngawasna ambil Raden. Abdi bakal ngalawan Bapak Upang. Anjeunna ngalakukeun leres-leres hal buruk ieu. Tapi moal aya teuran lamun urang tanya langsung. Dokumen tanda tangan ku Bapak. Oh, ya. Jenderal, abdi hoyong naroskeun ka jenderal. Nah, jenderal terang kumaha sebenarnya kejadian pasukan militer Prabu anu dipimpin di Skala. Nah, ujung penjelasan perkawasan Skala. Sakali deui. Nah, jenderal terangin pasukan militer di Skala bisa lengit. Kaceritakeun di Skala lengit nalika akan tugas. Tong bohong jenderal. Kuring gantung bukti di dieu. Namun jenderal hoyong ngucapkeun kecap bohong, maka urang kami bakal ngajatuhkeun jenderal tersangking tidak sadaya ieu. Baca. Aranjeun para nonoman anu bisa ngerobah nagara ieu jadi hade. Hayu tong loba teuing ngomong, kuring salah ku mahasiswa teresepeun hadenge jalma anu suka bohong. Mohon, abdi ngaku abdi nu ngabunuh misala, tapi maneh kudu nyaho yen kami teh kaendang sakabeh. Abdi teu gaduh pilihan nyaeta mah hanis kana. Ieu rada teas pikeun antar pedeul sama meh anjeunna. Najang nampo manehna teu aya daya jeung upaya dina tatu. Tahun-tahun anjeun nyarios ieu beja. Waktos eta kuring alit, kuring gantung ku tercatet kana ieu beja. Atuh nuhun kana pangakuanna. Kuring ge nyaho yen presiden ari prabanani dalang dibalik ieu sadayana. Aras anu jadi dalang sadayana ieu teh presiden Adi Pramana. Nyuhunkeun dihapunten nya Raden. Sim kuring oge hampunten anu kasuhun sanaos dipikahormat ku kalindi kajadian ieu. Raden, abdi bakal pantesan arajen sadayana pikeun ngajatuhkeun kakuasaan presiden Adi Pramana. Urang bakal ngasanakeun serangan ka istana Hastinapura. Organisasi Nayaka Siliwangi ngahiji jeung Jenderal Kusuma Narayana palaku pembunuhan di Skala Siwarka Bisma. Raden ngahampura Jenderal Kusuma sebab terang, saumpama aya dina kalungguhanana pasti bakal ngarasa bingung milih anu mana. Sorena, Nayaka Siliwangi sareng sababaraha anak buah Kusuma anu aya di pihak Kusuma ngalaksanakeun serangan. Adi Pramana Durudana. Naon? Anjeun teu tiasa lompat deui, kuring bakal ngabereskeun sareng kampus anjeun. We'll be right back.
kekuasaan anjeun bakal runtuh. Kehidupan kita anjeun akan tetap kita ini. Woi. Masukkan mana yang gus lumbukan, Pak Aldi. Mana yang gus mayhan pahlawan anu bisa ngaruh pasaloka. Terserah mana naon anu rek disebat. Panginten anjeun tiasa nyebat abdi hianat, tapi hanjakal. Abdi pengkhianat anu ngabela keadilan. Moal aya nu terang naon rencana anjeun sabenerna kan robot skala suara bisma anu terang. Kuring bakal nyebulkan yang supami anjeun mareh kuring pikeun kana skala eta harusna rencana eta bakal ngagaduhkan dampak anu ageung pikeun kana loka. Sareng upami sadaya masyarakat terang kabutkeun anjeun moal tiasa dihindari. Jerna Kusuma manggil petugas medis. Sadaya usaha ieu kedah gancang dilakukan, hanjakal sia-sia. Tetela yeuna dan kedah maot dina akhir perjuangan anak. Presiden Andi Pramana jeung Tia Swatama ditewak ku pasukan jeung Jenderal Kusuma. Sababaraha bulan ti harita, Kusuma diangkat jadi presiden kalayan persetujuan rakyat. Masyarakat bener-bener ngahormatan Kusuma Narayana salaku pahlawan anu ngaruntuhkeun Presiden Andi Pramana Duryodana anu jahat ka rakyat jeung Tia Swatama salaku pasukan presiden anu korup. Didinya Kusuma nyarita yang pahlawan nu sebenarna lain manehna tapi saurang ngomongan karena Raden. Pikeun ngapohokeun sajarah poe urang Raden dina gerapat kalah sim kuring ngasmikeun tanah air ieu jadi nusantara jeung poster pamarentahanna aya di Galuh Pakuan. Emun anak kejadian penangkapan Presiden Andi Pramana Duryodana abdi emun tarita aya hiji budak anu beunang pisan. Anjeuna mangrupa mahasiswa anu mikirkeun pisan kana nagarana. Mahasiswa salawasna mikirkeun dina pamarentahanna jeung pamimpinna anu adil jeung jujur. Ieu mangrupikeun pangakuan kuring salaku presiden. Sabenerna kuring teh lain pahlawan, tapi budak ieu nu jadi pahlawan. Pamuda teh pahlawan nu sabenerna jang ngarubah bangsa. Anjeuna Raden Cakrabuana.